Ya ini. A A B A. Tepis bau. Si goblok ngeunah ka Puji. Ya ini. A A B A. Tepis bau. Si goblok ngeunah ka Puji. Kumaha rasana kumis baok. Ngarakes Ki ki enak ge mam ah. Disangrai gitu. Rancang ge mam mam sarupa cangkore. Suka sama baye. Ayang berarti bukan kumis baok teh. Boga, boga. Kumis baok. Oh, anjing. Boga tuh kalem. Tong liweuh. Kaenakeun. Tong. Ongkoh nanyakeun boga tumis baok tapi carekan. Jujur aja ngobrol jeung Mang Adeng mah aslinya teu kebagian alas. Anjing. A A ayo tepi baok ka. Apa ya kue? Tolong, tolong ya, tolong untuk semuanya jangan diikutin karena tumis baok itu sama sekali Oh, gue. Itu hanya menu spesialnya Mang Adeng, jadi tolong jangan dicontoh ya, jangan dilakukan di rumah tanpa bimbingan ahli ya. Tah, tah aya gigi cetana. Kumaha tah? Jempel jempel gigi. Nah, sok jempel jempel. Kehet. Nah, sok. Oh, teh anjing. Aya a tepis baok ka mana kan? Oh, ngajawab Gitu. deui, ngajawab deui. Sia ngeunah perlu hayo tepis baok, enakeun tom tomis baok. Oh. Luar lieu tah. Pak RT sadiakeun jeung tumis kenteng. Untung teu. Goblok anjing. Garing. Iya, aduh. Kami kan Aduh aing. Parah ya tumis baok ya. Oh, gue gratis tutukan dagang. Di mana? Aya tomis baok. Lada. Mantap. Samarana naon wae eta. Sama tomis baok. Nya naon wae samarana teh. Hui, hui. Samarana. Samarana naon wae samara bubuk. Bubur lekoi. Royco. Alek. Ari eta ceuli lemer. Lekoi. Hidup naon? Lekoi. Jeung naon jeung naon lekoi jeung naon. Sabun lekoi. Oh, sabun lepoi. Lepoi. Nya. Nah, make tais baok make sabun. Sabun jangan bilih teu. Kayak curiga tah. Bola-bola Mang Adeng. Samara lekoi. Nya bubur teh Royco terus Sam- naon deui? Sabun colek. sek. Sabun Bel sek. deh. Ada apa sabun naon? Sabun sek. Make pak. Jeung aya sabun sek naon. Ah, yang topi baok ngeunah. Si Lekoi. lah Mang Adeng ada ngomong-ngomong Mang Adeng semua ngomong. Tacan Nya. pada kawin. Hajat teh hajat. Kawin jeung sahan sebenarnya. Kawin jeung saha Jeung boga saha? ka aya kumaha? Jeung domba. Domba. Oh ngarah naon? Si anjing ledekeun wae. Kawin jeung domba ngarah reuneuh. Eh Pak RT ngeun anak kumaha kawin jeung Si domba mah. sia goblok. Pamewa wae kehet. Anjing. Ari engke lebih enak saha jeung domba? Saha cenah? Lebehna erek usaha ge kumang mama. Betul. Mama teh jadi lebehna lah bae lah. Nah, dele. Heeh, mah teh 300 cepet. Mama Naon wae cenah ge. Mama teh suka kawin. Arek nabuh wayang moal lamun hajat Mang Adeng. Taba ieu Naon? wayang golek. Nama RT. Kehet. Pacan RT kehet. Heuh, kedok anjing. Oh, rek nabuh Pak RT. Lah nabuh wayang golek. Disadana maneh goblok. Lebay kehet. Moal Setu dalang nama. Ieu Sunaya. Mah lain. Batu ya ya. Ya ya. Sudi demek. Pokoknya Pak RT mah rek ieu, anu Pak RT mah rek Asep Suhenar dalang oge 7 poe 7 peuting. Alah. Rangsak-rangsak. Biwirna teh. Migratif nya. Kada pikamun ah mata bibir teh. Oh, gue. Kawin. Goblok. Lain goblok. Aduh, ampun. Aing. Enak kawin teh jeung domba saha eta teh. Kira-kira Domba nu saha nu dikawin teh. Ayo domba nu Domba saha. saha nu reuneuh teh? Ieu. Tong boroning saya nya. Seorang Budi Dalton pun. Kusut. Seorang Kang Budi Dalton pun teu kabagian alas komo ieu. Pogo we. Pogo we, Gratis. Udah ya nonton aja lah. Capek, capek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Kita nggak lah. Bebas, Sultan. Nyantai we bebas. Keun da engke di endorse ku rokoknya, mudah-mudahan tah pemberi rokok tah. Mang Adeng mah suka rokok naon, suka rokok naon Mang Adeng? Super. Terus Situ mah nu kieu. Ayam kopi. Itu tuh di bumi terus sih. Capek, capek. Sok. Iya. Capek ya, kalian. Kayak urang katan bawah Hirohe. Adu bako di ditu. Naik tuh. Kayak ngilun ki. Oh mah jangan diadu kenyang bagong dah. Iya. Mau udah beradu kenyang bagong. Bener. Ai ki mun urang rekomen ka atan Bayayu, Hirohe. Bawah Hirohe dina kontena ngadu bako. Oh. Eta asal saya nu bikin. Hah? Udah menuju arah raya Iya, tadi. Udah arah sadaya. Nya urang ka ditu we ngaberi. Di dinya kan deket Citiru. Iya. Oh, mana mau jaga tepat. Iya, tepas sih jaga tepas aja di Anjing kehet. Geranya Bayayuna urang calling heula nya, kenapa? Tapi ngilunya. Madang. Madang jaga tepat. Jaga tepas. Fokus aiki. Layar teh angkat, madang tepas. Kita di bed satu. Apa anjing? Maka sogok mah. Kayak ke terus kira, kus, terus kira, kus. Kamana ada mana? Mobil, naik mobil. Ya naik mobil engke dijemput. Saha? Nya Mang Adeng dijemput ke ku ieu. Beng, Antosan tepat. Beng. Ada yang gitu ah. Moal dibawa. Moal dibawa. Jadi lamun nyambung teh memanggil apa berdering? Berdering. Aktif gitu. Enak mobil. Nya nya anak mobil mah nya naik truk, naik setum. Anjing. Kasar. Aya mobil beureum. Aktif euy. Bayayuna teh aktif euy. Cepet saha? Bayayu bawa Yurohe. Manya teh apa Wahirohe seorang pencipta lagu kasohor atuh. Ada ke dia mau Wahyu Rici, Wahyu Rici kan, Wahyu Rici. Hah? Wahyu Rici. Wahyu Roce muhun, Wahyu Rohe. Kan sadayana lagu-lagu abdi hampir kebanyakan ciptaan Wahyu Rohe. Ya tiba mah dia tembak uko. Oh, nya kan ieu kan. Kak kitu cetek. Naon? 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 Ayo ajakin naik mobil. Entah kamu deh tuh kan. Ya. Kan di endorse, kan di endorse, kan di endorse. Nah, ya, engke diberekeun meuli rokok. Gitu. Tong di endorse. Amana sepiakeun teh. Aduh, bejaan juga ieu nya. Mana susu? PT Geus putus PT ganti ieu, kurang Bogor. Ieu PT 100 duit teh. Ada moal mahi. Mahi keher ajam aya ibun. Moal mahi. Moal mahi cicing ditepas, cicing ditepas. Ayeuna kali ini bisa tadi itu ayeuna. Mana makan tepasnya? Laguan di tepas. Naik. Naik. Katucang pedas. Kuncar. Oh, kalau Oh, tapi sapu teh kan ngan ini mah konten kakak udah lah. Dia we lah ka Mang Adeng. Naik. Amanah teh gaya ke Nya engke gaya ke di dengdanan nya engke make kaos dan silung aya.